Jabat jenengan Allah anu Rahman sareng Rahim ieu nadom di kawitan jinis puji tinangtu ka Gusti Allah nu nurunkeun kitab suci Arabia rahmat Allah sareng kahurmatanana tetep ka jalmi anu pangpasieutna Kanjeng Nabi keluarga sahabatna ka ulama sareng ka ahli nahuna wa ba'du ta ieu nadom jurumiyah nu diterjemah ku basa Sundawiyah. Bab batelakeun kalam. Ari ngaran kalam nyaeta omongan anu kumpul kaido opat sing calakan lapad murakab jeung mufid tuluy wadota sakitu anjeun ngaji sing tawado. Ari babagian juz kalam tilu isim jeung fiil harap nu katilu ciri isim aya 5 sadayana ku jer jeung tanwin jeung alif lamna satuluyna ka asupan huruf hopad nu salapan kade anjeun ulah hilap min ila an ala jeung pir jeung ruba jeung ba jeung kaf jeung azal jeung ba jeung kaf jeung olam gerat caroba nu terakhir ka asupan huruf kosamnya eta wawu ba jeung ta sing paham ciri fiil opat hiji kod harfiah dua sin tanfis tilu sok taswifiyah tuluy ka opat ta tanis sakinahna ta sakitu tinggal anjeun ngapalkeuna. Ari harap kalima nu taya ciri tinggal kana ciri eta jadi ciri. Bab mertelakeun i'rab. Ngaran i'rab barobah akhir kalimah di muqaddar sumawun dina lapad ma karena beda-beda amil nu marentah pek apalkeun ku anjeun ulah rek salah. Ari babagian i'rab aya opat rofa nasab hopat jazm hanteu lepat. Ari isim kabagian rofa nasab reujeng hopat tara jazm hanteu nyasab fiil oge kabagian rofa nasab reujeng jazm tara hopat masing mantap. Bab mertelakeun ciri-ciri i'rab. Ciri i'rab rofa. Ciri rofa aya opat sadayana dhammah wawu alif nun ka opatna dhammah jadi ciri rofa dina opat nu ka hiji isim mufrad ulah lepat dua jamak taksir tuluy katiluna jamak muannas salim masing terangna opat fiil mudhari anu disikatina naon-naon anjeun kudu taat wawu jadi ciri rofa dina dua ka hiji jamak mudzakkar salim tea dua isim lima abun reujeng akhun hamun jeung pur jeung du ulah ngalamun. Alif jadi ciri rofa dina hiji nyaeta isim tasniah geura aji nun oge ciri rofa dina hiji nyaeta fiil lima ceuk jalma ngarti. Ciri nasab. Ciri nasab aya 5 masing tekun fathah alif kasroh ya hadap nun fathah jadi ciri nasab dina tilu hiji isim mufrad anjeun kudu timu nu kadua jamak taksir ulah saru tilu dina fiil mudhari pek tiru anu kaasupan amil nawasib bari kosong tina se anjeun tong ajib. Alif jadi ciri kana i'rab nasab dina hiji isim lima tong kasasab ra'aitu abaka reujeng akhaka pek contohan ku anjeun ulah rek saka.
kasroh jadi ciri nasab dina hiji jamak muannas salim pek gerak aji iya jadi ciri nasab dina dua tasniyah jeung jamak mudzakkar kadua hadap nun ciri nasab di hadap nun ciri nasab dikhususkeun dina fiil lima nuropa ku nun ciri khofad ari ciri khofad eta aya tilu kasroh jeung iya fatah nu katilu kasroh jadi ciri khofad dina tilu hiji isim mufrad munsharif sing timu dua jamak taksir munsharif geus masyhur tilu jamak muannas salim sing jujur iya oge ciri khofad dina tilu hiji isim lima atos henteu ragu dua isim tasniyah atos katelah tilu jamak mudzakkar salim teu salah patah jadi ciri khofad dina isim goer munsharif munggu jalmi nu alim elat far'iyah isim goer munsharif aya salapan munggu jalmi nu arif segat muntahal jumu jeung wazan fiil adal tanis alamiyah masing adil tarkib maji jeung jiyadah alif nun ajam jeung wasfiyah anjeun sing tekun ciri jazm i'rab jazm ngabogaan ciri dua hiji sukun tuluy hadap nu kadua tapi hadap kabagi dua bagian hadap harap elat jeung hadap nun sukun jadi ciri jazm geus syahir dina fiil mudhari nu shahih akhir hadap harap elat jadi ciri jazm dina mudhari mutal akhir sing kalem hadap nun ciri jazm ulah bingung di fiil lima nu rofa'na ku nun pasal ieu mertelakeun rangkumanana alamat i'rab kalimah mu'rab aya dua tong ujub di i'roban ku harkat reujeng ku huruf ari anu di i'robana ku harkat aya opat rupa ingatkeun sing tepat hiji isim mufrad dua jamak taksir tilu jamak muannas salim sing mikir dua mudhari anu teu kaantelan naon dina akhirna sing terang kabeh ieu ciri rofana ku doma kitu deui ciri nasabna ku patah tuluy ciri khofadna oge ku kasroh tuluy ciri khofadna oge ku kasroh ciri jazm ku sukun anjeun tong bodoh anging tilu jamak muannas salim nasabna ku kasroh anjeun masing alim nu kadua isim goer munsharif ciri khofadna ku patah masing alif katiluna mudhari mutal akhir eta ciri jazmna ku hadap akhir ari kalimah di i'roban ku huruf aya opat rupa apalkeun panghirup tasniyah jeung jamak mudzakkar salim isim lima fiil lima cek nu alim fiil lima teh yafalan jeung yafalun jeung tafalan jeung tafalin jeung tafalun tasniyah diciri rofaan ku alif ciri nasab khofadna ciri khofadna ku iya geus naon eta teh tasniyah diciri rofaan ku alif ciri nasab khofadna ku ya geusip jamak mudzakkar salim rofa ku wawu nasab jeung khofadna ku iya sing timu isim lima ciri rofa ku wawu nasab ku alif jar ku iya sing taun.
Segitu lah, wallahu a'lam bishawab. Lanjut karena part kedua insyaallah.